Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Prosesi kirap panganten dikawitan. Batur jeduk mangkawaro Papayung agung pancu saestu ngeban mapayang narangas kalajang alas prosesi pangbagia dikawitan. Gusti nu maha suci nu merebeng sadaya alam ka makhluk sampurna bae ngadawi di kapangeraan mapag anu panganten mugia tejanten benbut ampun palias sanesnya campak Ceklungsur Ceklungsur dikahiangan Brau urang bapak kurang sadayana ayana raja jeung ratu urang geus ngareneng aja siwa balak teh sia teh ngisikeun ka wa keur ngareng keneh keur dibalekkokeun sia teh aduh sun maaf terlebih dahulu wa ngareng kenek di depan bukan ujub riata kabur ini teh saking bahagia ini teh saking binga bahwa cucu wa udah bismillah mau berumah tangga oh kareus wa kegembiraan wa ini teh kami kakarang inget kasih amu pun bojo oh istriku si bebem si cantik kuat suruh nyusul udah takut kesiangan ternyata udah siang mau itu lagi nonton di sini di pinggir di sini Allah bukan ini mah bukan si Amu istriku pada saya juga hafal barangkali nonton dari sebelah sini lagi nyempon Allah bukan lagi mana tuh si Amu
Moal kudu di parung ponteng nyangsang. Oloh. Amu. Abah, hello. Eta gening sekarang mata hariwang. Nenek-nenek zaman sekarang mah sudah modern, sudah pegang Android Oh saya ditinggalkan ogenan nyusul Amu di mana? Aku sudah dibelokkan depan hari apa? Oh si Amu baru dibelokkan depan. Wahyu hatu cepat. Ya. Dari belokan di sebelah kanan. Lantas ke sebelah kiri. Lantas lurus yo. Punten si Amu gedeng lebat. Punten di payun. Ayo geningan, ini teh saudara rame ini. Olo. Wey, eta geuning mamawa kene sasapu. Olo itu jangan ngonaon eta waos Amu. Sapu dicacana bangisikeun. Apa majikan dewe kampuraeun. Ayo dah. Alas. Dibangun ku dewek geget aing ke pamajikan geuning geulis maneh teh. Ini teh aya naon ada rama. Aya naon sidik urang teh boga kabunga. Incu urang bismillah mau berumah tangga. Mari kita sambut bersama. Mari kita meriahkan bersama. Mari kita hibur bersama. Nini, kalau membantu Wa di depan jangan ngerakeun, sok dilatih dulu sama Wa. Satu. Dua. Tilu. Iya. Olo, eta pamajikan dewek menimija. Yang mana Bapak yang mana? Anu nyona siapa walak. Sok sekali deui. Hiji. Dua. Tilu. Mas, awara iki. Olo ilu joget gaul pamajikan dewek. Ini kurang uyah sia teh. Anu nyona sia teh nini anu nyona anu kitu sok keur bari nyanyi bari ngawi yo. Ayo manyuna sun. Olo hayang kombuja. Olo hayang kombuja siamu. Sabalan. Apa kaulan. Papangih jeung nu ngora jeung nu kasep siamu. Ai dewek dikangkungkeun. Aduh, sabalan boga pamajikan. Ayo. Allah itu ngoloyor kamana deui wae. Bisa kamu boleh. Ayo to siang. Allah hayang dakoni wae. Hayang pamajikan deui ke kolot teh bake ogolan kan bae da urang kitu kuduna. Bagi kolot teh kudu beli, kudu bisa sidibikanya hasil kaki Haturan lujeng sumpi, haturan bagi galingga, bagi galengga, raja ratu, pasti jatuhkan, pangan benteng gindi, tarjana geus ngampara lalang sigeun singlarkeun barungkang jalan sasapuan. Tutup gunung keong rumah, Raden Ratu Minakan iki. Haturan linggih haturan lenggah dari calik dina Persik Kadinggilang kencana segara negara kabangsan segara negara kabagjaan kerajaan kabagjaan nganti kerhidap duaan salaki jeung pamajikan bangun tentang geling-geling haturan lujengga, haturan lujengga, kesadayan haturan lengga, haturan lujengga, haturan lengga, ayo nama jalan junjungku, haturan lengga. Haturan lujeng kepala, haturan
hadirin yang seperti mari